Pramuka Kabupaten Bandung nyindekeun bakal netral tur temiha ka salah seorang kontestan pemilu 2018. Lian dikitu Pramuka oge bakal aup dina tempat pemungutan suara tur ta umaca ka masyarakat. Sangkan ngadeg-deg ka TPS pikeun ngagunakeun hak pilihna. Wakil Ketua Kuartir Cabang Kabupaten Bandung Juhana Nandesken, Pramuka kudu boga sikap netral, teka baun kana politik praktis, turte mihak kitu deui boga ketak atawa sikap, anu bisa nguntungkeun salah seorang patandang pemilu 2018. Lian ti kitu Pramuka oge bakal aub ngarojong di tempat pemungutan suara, turta umaja ka masyarakat sangkan datang ka bilik suara, pikeun ngagunakeun hak pilihna. Pramuka netralitas. Demikian secara individu, jadi memilih hak suara. Bahkan saya tadi menyampaikan untuk Pramuka wajib kehadirannya di TPS, bahkan bisa memotivasi warga masyarakat yang lain untuk berbondong-bondong datang ke TPS. Kalibatan Andila Pramuka dipiharap Pesta Demokrasi 2018 bakal lumangsung sukses tur lancar, kukituna bisa medalkeun pamimpin anu sakumna kawijakanana mihak kana karaharjaan masyarakat. Rezitia Prasaja, Bandung TV.